Paingan cek hariring nya cu. Abong kena hariring lain anu kuring, haleuang lain nu urang. Sabab hariring teh geuning nu maha wening, haleuang nu maha wenang. Cek hariring ulah waka suka seuri mun can panggih jati diri. Tah ku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagamarkeun hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduh aja ucu. Urang mah hirup ngan ukur derma, derma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing ridho hirup teh diatur. Sabab lepas tina aturannya aya mamalana kana dirinya cu. Dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nyaeta ari ibadah teh eta teh panggupai pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik gesan ngancik nyawang-nyawang gesan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana, hareudang eueuh pikeun pikipaseunana, keung eueuh pibatureun hirup. Numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario-na, lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha tetap panggupai. Komo cek haleuang leuwih jero mah geuning ucu. Gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu. Hayu mulang pulangkeun ka nagarana, nagara anu baheula nagara tunjung sampurna. Nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang. Alam padang poe panjang, alam nu teu kaselang-selang. Hah? Sabab aya nu leuwih halus deuleu tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ih, ari ilahi. Sanajan dek kana goreng hempe, ai moal ngagugu mah da aya pitempateunana. Dek kana hade geraprak da geus dibejaan teh. Da ari pangeran mah heuh nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina, urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi. Da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya. Numawi poloskeun, poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Ai kabersihan teh nyaeta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nyaeta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu nyaeta diisrokeun dimi'rajkeunana jungjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu luar biasa eta kajadian teh spektakuler. Laduni cu. Nyaeta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit kahiji. kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros ka Sidratul Muntaha, ka rop-rop aras ka itu dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka kalengit katujuh teh menang oleh-olehnya eta salat anu 5 waktu. Nyajang. Ta ieu idangan Rasul anu ngalangkungan hese, capek, susah, payah, pahit, getir, lara, balangsak teh ku urang-urang mangpaatkeun. Hah? Demi kasalamatan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan. Cing sajatina, hah? Cing sajatina ulah dipalsu jeung ulah loba kepangaruhan. Ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu. Dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon seperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai atawa loba macet. Tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab, teu loba pipining, numawi poloskeun polos genjang. Numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu, ai masjid teh pan eueuh kompor. Kosong ngolongpong bari jeung bersih hatena. Hah? Nganu aya teh sajadah tempat sujud, salamina sujud ka anjeunna. Nya cu? Takwa sakitu atuh mudah-mudahan we. Ku ayana sasih Rajab ieu urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul diisrokeun dimi'rajkeun, mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nya ujang. Hooh. Hah? Nyaeta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu jeung perintah Allah oge sunah Rasul nya ujang. Oh mat ulah wani-wani ngaluwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neukeuk, mun ponok tong wani nyambung, kudu nya ceuk nyana, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna, nilas saplasna. Hah? Heuh, kaituna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipining-pining nya ujang. Tak kitu cu? Ku ciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nyaeta sareng murang kalihna nyaeta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pangna disebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna ceuk urang kaler teh mah nyaeta lifelong education, long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot mode dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu kanu kieu oge uwa mah teu boleh nanyakeun. Nyaeta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh, hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna, hartina eta budak teh geus koloteun. Tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah. Ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama. Ceuk urang kaler keneh better late than never. Jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Hah? Ulah ubudunya teuing, ulah kakonengan teuing, Tapi hirup mah kudu siger tengah hartina teh saimbang balan-balan. Dunia akhirat lahir batin teh nya Cuk. Heuh. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah cilaka moal nyambung. Heeh. Di beda-beda ternyata supaya nyararambung. Tuluy ku urang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contona kapan anu nyieun pelak teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun paragi ngompak ban. Beda deui jeung nu nyieun oli, nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Heuh. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicingna wungkul oge kapan urang teh gerasok ieu pakean meunang batur, korsi meunang batur, lomari meunang batur, kenteng meunang batur, sagala rupa kapaku-paku amuing. Numawi di dieu hablum minanas teh ujang. Antara urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur, pentangkeun welas asih kagungan Allah. Nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk. Manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk. Tapi kasang tukangna di dinya aya Rahman Rahim ucu. Aya Robuna hartina teh pangurus. Tah nepi ka kitu ulas asih pangeran ujang. Nu matak beuki dieu kudu beuki ebreh beuki nyata, ulah aya hijab, ulah loba hijab. Cing ebreh kanyaah ka ulas asih pangeran ka urang tina sagala rupana. Sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat. Eueuh eueuh nu teu mangpaat. Nya ucu. Sok. Asal urang nak daek mikir jadi duit nanaon oge. Gerepek itu di mana aya doma keur ngising, entong ditempok kotor ngising nah. Kumpulkeun siti doma teh. Pan ayeuna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya cuk. Oh. Moal rugi eta Pak Haji Rono. Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana. Oh, katai-tai hayam pan dibeli. Tuh. Keur kamajuan urang sararea. Eueuh anu teu mangpaat cuk. Asal urangna mikir. Nya cuk. Mudah-mudahan ieu pangeusina nagara teh saur sepuh kapungkur mah nyaeta anu ngeusianana teh sing budak angon. Hah? Ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit. Ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid. Ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya cu. Hartina kaang angon teh nyaeta bisa ngangon dirina, bisa ngangon hawa nafsuna, cing bisa milih mana nu bener mana anu salah. Urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang, daerah urang nya cu. Cing sareuneuh saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada, nu meunang ulah nepak dada teh ya. Hah? Nya cu. Urang balik deui kana welas asih, naon silih asah, silih asih, silih asuh teh ya. Back to basic. Heeh. Ya. Cing atuh ua minta lagu cu. Hah? Oh sadia. Oh, syukur. Dulu itu ujang. Ai darek nyaring peuting mah itu rejeki nepi ka rantuy kitu. Paingan eta oh, dawuhan pangeran lamun cicing dina tugas kami salilana cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rizki ti langit jeung ti bumi ngabijilkeun ti bumi geuning itu rantuy di luhur ucu anu tadina jadi dihandap ai daek nyaring peuting mah ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala hartina dideetkeun ieu teh ujang rizki teh ta ieu meureun anu disebut aji syari ning gampang teh gampang saniat-niat teh gampang sapolah-polahe gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapu denda ing batara nya ujang ho mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakulawargi teh cing gampang neangan rizkina ngamilik rizkina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh gampang ibadahna nya ujang. Hooh kurang kalihna cing soleh. Amin. Hah? Jazakallahu khairan nasiro itu rezeki.